Budak Pahatulalis karya Dadan Sutisna. Budak Pahatulalis andiprek lebah trotoar, pengecerong dipulas ke kebul kota, baju rangsak direwek ku kateboga. Tapi naha bibirna tu boleh seri, tapi naha matana tu boleh hurung. Budak Pahatulalis hirup di baturan karung, ngincer jalma-jalma nu teu nyaho wadah runtang. Budak Pahatulalis umat imut hareupeun toko pakaian, nyerangkeun budak sapantar keur ngajaran baju anyar. Budak Pahatulalis nereciduh di juru alun-alun, lalajo budak sapantar ngahuapkeun roti bakar. Budak Pahatulalis ngagibrik di kebun tiris, mapai peuting jeung girimis, heuneng nyorang titis tulis, sanajan hirup nung gelis di pahing ragrag citan.